Oh, ngajak diajak konten teh euy. Tinggal geus boga kabogoh mah tinggal oh teh teleponan tuh euy, Abdur hese nama. Hese nu diajak konten teh euy tuh. Geus boga kabogoh mah tuh tingali anjir. Gitu we teh teleponan lah anjir ah. Wahyu. Aduh, bingung lur euy kumaha nya lur. Tuh, Aing ngonten. kitu we tuh tingali. Ah aing mah hese geus boga kabogoh mah euy, kumaha geus boga pamajikan, kumaha geus beunghar, poho geura lur euy Mang Abdur teh tuh. Juga hidup. Tingali euy. Tah heukeun bae lur doakeun nya sing gara-gara karawin aing mah. Tuh Agung. Aduh aing mah. Heuh kitu we lur lah informasi ayeuna mah tah. Tuh Mang Abdur tuh. Iya. Doakeun Mang Abdur tah geus boga kabogoh sing gara-gara ka pelaminan heuh. Amin. Pokona mah. Lah assalamualaikum. Rek konten mah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuh waalaikumsalam. Amin kan eh. Aing mah hese euy diajak kumaha ge tuh tingali. Ya.